Yo sampurasun brother-brother aing semuanya aja tuh aing tenan naon santai. Ieu mah cara family friendly. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sunda baraya urang sadayana. Jadi urang ayeuna moal nga-reaction TikTok deui. Kamari ge dolar kuning tuh bahaya. Keuna Ada mah urang kolaborasi jeung YouTuber baru. Pokoknya subscribe we tah baturan urang ya di SMP-nya. Di SMP urang ya memang urang mah nyoba-nyoba sih lain-lain nyoba. Urang oge boga channel YouTube kieu. Subscribe teh linknya di handap di cari tanah collab namanya collab. Urang ge bari udud teu naon ya. Teu naon santai kan ieu mah video pertama orang nge-podcast lah diibaratkan nama gitu podcast gayana rada-rada cara jadi komedian podcast iya mah orang ngobrol santai kan istilahnya lila bener tara teu papangi tina loba naon da jalan caritanya masing-masing we gitu kan baru hese gitu kan kesibukanan gitu orangnya nggak bajari sih kan gitu jadinya jadi kumaha tau ayeuna sibukna ari sorangan sibuk ayeuna nya sibuk urang ayeuna kuliah gitu ya kuliah alhamdulillah sih kieu urang najan amburadul hirup ari kuliah mah alhamdulillah urang kuliah gitu cuman ngan liurna online urang gitu kadang online emang sih anu ke pandemi lah gitu kan ke Covid sebenarnya ulah kian urang pada dempet-dempet gitu menang ya ke Covid gitu malah sakedeng mau malah naon gitu berapa ya yang melanggar Covid nah paling gitu kesibukan 3 poe urang kuliah gitu jadi sela-sela katanya paling lamun misalkan aya iya gitu saeutik lah aktif urang mulai aktif enak di partai gitu berpolitiknya kudu disebutkan di dia lah gitu oke apa sorangan dia kan gitu yang jelas di dinya lah karena kumaha lamun misalkan ayeuna urang jelema kieu kan gitu tapi urang oge saeutik hayang gitu kan berkontribusi lah bahasa gayana gitu hayang berkontribusi gitu meresan aya gitu berkontribusi sama karena orang mencoba lah aktif di dunia partai gitu di dunia perpolitikan paling gitu unggul kesibukan di dunia santai gitu orang mah santai gitu. Disebutkan jangan gawe canda kamu tuh gawe tuh ya kena gitu jangan udud udah mah ya udud lah kena jangan kopi kena gitu kan jangan awak begitu gede gitu lainnya baru dakil ya nanti si Yanto teh sosok dina pembicaraannya jago keur sakola oge mantep jago lah manehna dina debat sagala nangis jago sok debat naon oke komen di handapnya ayeuna gimana tuh urang pan lila teh papangi ya makana gitu karena iya teh diundang urang teh aya sama sibuk astagfirullahaladzim aduh karak datang ayeuna teuing ke di-upload ira aya kana ieu tirahanya pokona lila lah aya 2 mingguan lah 2 mingguan karak bisa datang ayeuna jeung orang sibuk mah bingung ese emang ngobrol ngacadur lah ka mana we tentang baheula urang kumaha gitu ada orang mau inget bagelanya pasti hasil sih gitu kan. Sekolah tuh ke mana? Ya ke sekolah inget ke sekolah. Nya inget ke sekolah. Orang teh habis pikirna kieu, urang keur leutik hayang gede wa. Bener hayang bebas. Urang hayang bebas ngerokok, hayang bebas ngopi, nyong leuwih gede teh segegena gitu. Bari urang wah baheula teh masih kene ieu naon masih kene ngan kaleci gitu nya masih kene naon gitu. Nenyong gede teh salah gitu. Budak ayeuna mah nenyong kana HP, urang noyod gitu. Tapi memang geus gede nya
ternyata beban hirup dia lebih badak gitu. Orang ketika gitu kudu mikiran kawin bro, orang teh lalaki kudu mere pas kawin gitu kawin banyak lah beban gitu nya kan loba gitu. Ternyata ayeuna budak ayeuna mah genah lah disebutkan atuh gitu. Terus nyaho game itu tatangga sabeula ya kan subuh main game. Nah gitu. Padahal kan beban mah bro geus sagede urang kan beban hirup. Tapi mana gege buka ngerti ngerti lah ngerti pendirian. Makanya inget balik di kali inget sekolah baheula nya cek urang pribadi mah seru sih gitu kan. Jadi yang dia mudah-mudahan dia nonton di alumni urang gitu kan wow urang dua anak pasti kayak nonton satu urang aya gitu. Nah makanya lamun misalkan ieu urang kadinya gitu ingat kana sekolahnya ingat pasti kan ingat masa lalu gitu, ingat masa lalu orang ke sekolah gitu. Artinya kumpul ngariung seserian segala enak gitu. Nah itu ternyata hese gitu. Nah saat itu kayak gitu kan orang lain matahan lain hal ini pengalaman orang pribadi gitu kan. Ada kan SMP narek SMA ada orang masih lulus gitu. SMA orang masih lulus kan gitu. Ternyata ya memang gunakan sebaik mungkin gitu ulah tikanya selakos orang kieu bener teh ulah ulah tika kitu maksudna gitu baik loba lah anu kudu diieukeun gitu bahwa ayeuna budak ngora ayeuna gitu ulah tergiur lah. Lain kan dunia teknologi berada yang lebih maju. Anu geus parah. Teuing urang ngadenge dunia teknologi teh apa era globalisasi teh digital teh gitu. 5,0 apa baraha gitu kan. Artinya kan ieu geus meningkat gitu. Ngan loba lah anu kudu dikembangkeun gitu. Tah ieu lah anu kudu dikembangkeun teh gitu ka budak mora. Sok berkarya. Maksudnya ulah terjerumus ku era digital eta gitu. Tapi sebaliknya orang kudu bisa gitu ngamanfaatkan era digital eta gitu maksudnya. Salah saya jina channel YouTube urang. Salah saya jina channel YouTube urang gitu. Pokoknya jangan tembus 50 like mah ya bakalan aya part kadua-na teh. Kayak urang nge-reaction TikTok bareng jeung YouTuber eta. Sok siap 50 like nge-reaction TikTok. Ngajak badan lah sakit. Tapi tenang naon memang orang resep gitu. Tapi ya saya tiklobana kan hal-hal anu memang positif lah gitu. Ya tenang naon gitu semuanya. Untuk orangnya butuh serius ya tuh. Udah serius wae hidup udah rame ya tuh. Tapi tau kieu kumaha baheula kan aktif di dunia disebutkan lain ormas nang sih pipikingan gitu teh. Baheula gitu. Ieu mah ngobrol ka mana we? Tapi kenang gitulah. Nyambung ya mah aya pengalaman. Disebut nate lain ormas naon sih peping organisasi. Tapan baheula ngeun dikakeun resep lah gitu motivasi pengalaman gitu. Ayeuna kumaha tuh masih keneh aktif apa gitu. Nyamperin di pernah aktif di organisasi Piking gitu. Komo lah misalkan acara kompetisi kan di lembur gitu nya. Opa urang ya. Komo kompetisi main bola mah sana. Urang biasanya bagian mau drum band bagian di luhur gitu. Jadi jangan kumaha ulah berpandangan karena organisasi gitu negatif aja bro. Organisasi gitu ulah misalkan ada di bencana santunan terus dia harusnya didinya gitu kan gitu. Jadi udah oke ngukur loyalitasan gitu. Ulah salah bro. Organisasi Piking loyalitas KB. Urang emang lo Bandung ngomong mah si eta mah naon cenah ngilu nu kikituan ngabebela kikituan urang mah kan niatna nangan babaturan bener. Nangan babaturan loba. Cenah relasi lah urang mah gitu. Di mana-mana gitu pepangi. Gitu doang paling gitu. Nah karena pengalaman ya happy lah itu kesan anu naon jang urang mah kahirupan urang gitu kan
jalan kehidupan orang itu gitu. Nah namun orang oge da hampir 2 tahun ya orang ngesel da. Lain bukan lain namanya ninggalkeun gitu kan. Tapi orang yang mencoba jalan baru kan gitu. Mencoba jalan baru di kehidupan gitu. Nah ternyata kurang sekalaman kan mah. Aing sekalaman kan onde kan gitu. Tapi orang secara hubungan kan baik gitu. Aya kata-kata habisi masa muda. Habisi masa mudamu sebelum itu masa tuamu. Tapi ingat tay, oke bro. Ingat bro kan. Kudu ingat sama maut gitu. Nah gitu. Alusna teh gitu dibikin mah loyalitasna tuh. Terus loyalitasna dukung Persib kan Persib di Jawa Barat, urang teh di Jawa Barat. Nu kudu urang dibanggakeun, nu kudu urang didukung gitu. Lamun ngomongkeun kadinya gitu maksudna. Ya, orang kudu bangga gitu bahwa di Jawa Barat aja perwakilan Jawa Barat nyata Persib gitu wadah supporterna piking gitu. Apa nama meh loba baturan lah gitu genahna loba baturan kaditu kadieu genah lah loba baturan mah balik deui ka masa lalu ya, masa lalu orang ulah ada atau masa depan mah cenah orang cenah gitu. Tapi gitu. Orang kan didinya orang gitu berusaha kan jangan masa depan lebih halus gitu. Suram gitu. Masa lalu. Sekolah. Ayeuna mah geunahnya sakola ge nya 1 tahun lin. Hampir 1 tahun. Geus aya lulus di ngan dinaon gue. Tapi ngelukeun, nu kitu teh ngelukeun bawa sakola cenah teu asup wae. Ningali asup hayang libur, ningali diliburkeun kieu di sakola kan hayang asup. Urang lieur oge ban gitu. Nah, makanya kan eta meureun. Naon teh lamun cara teh mah pemikiran jelema teh belum tentu ngeunaheun jeung manehna sorangan bener teh. Benar. Gitu. Jadi makanya urang mah boga lain orang mah lain jelema suci ya kan orang jelema suci gitu. Nah makanya dina setiap doa teh lah usahakeun menta kan boga sagalana gitu. Nya menta jalan nu pangalusna we nu terbaik gitu gitu. Kadang can belum tentu lamun misalkan cek urang halus gitu belum tentu baik teh kan gitu. Makanya minta doa minta jalanan nu terbaik, minta doa nu terbaik gitu. Kamu bari minta doa ada ya lain jeung mas suci urang aja barang aja buat maksudnya nyaho aturan lah aturan urang inget lawan bisa kenal dengan kikian atuh rahasia kan sama aturan imang ngobrol santuy lah ibarat ngobrol geus dilakarnya atau kopangi hayang maksudnya hayang berkumaha gitu sharing kesibukan lah kita akui lah boga kesibukan masing-masing gitu. Kumula bari anu mah duh komo deui era Covid pandemi saya ngumpul saya segala enak ya urang ngadoa ge mudah-mudahan pandemi buru beres ya gitu. Beres lah gitu. Usaha babari. Usaha sekolah seperti kan gitu. Usaha komo ayeuna bari hasukna rek sesi tanya jawab apa komo sok we dirinya nu nanya ka urang. Soalnya lamun misalnya ka urang itu bisa nanya-nanya. Nyen pertanyaan urang sepieu gitu. Sarua nyen. Ya kenapa gitulah urang kahareupna ngobrol santuy ngobrol kaharepna nya kumaha ya jang nu warara gitu. Kieu-kieu ge urang umur mah geus sarekolot. Lain geus sarekolot sih artina urang saek leuwih dewasa lah gitu, saek dewasa. Pendidikan kawin meureun urang kudu kawin. Amin. Sok arek dijawab ya. Gitu. Ngan naon ngaranna teh jang tadi teh balik dari jang ngora kudu boga kreativitas lah. Sok kembangkeun teh. Kreativitasna di naon gitu. Da mah geus bisa ditampung atuh sagalana oge. Komo geus nyarek ka HP. Geus nyarek ka HP. Da dibade geunah mah hayang dahar ningali mencet HP bener tuh. Heeh. Hayang baju mencet HP kan gitu. Makanya manfaatkeun eta gitu. Jadi orang berpikiran ketika ayeuna kitu polemikna atau paradigma seperti gitulah. Aduh, agak bahasa enggak ya paradigma. Keadaan anak itu. Nah,
nya orang hayang teh lain orang ayeuna berbicara kinu sukses lain gitu ngomong ke orang sukses tapi ya babarengan hayu gitu maksudnya babarengan hayu gitu kan kampung kreativitas masing-masing kelebihan masing-masing dan emang era digital gitu kembangkeun geus geunah ayeuna mah beda orang kan ayeuna meureun didinya urang ngalaman keneh maksudna mah main kalecil tuh meskipun urang can kolot-kolot pisan sih gitu nyaho lah beda lah perbedaan urang baheula jeung ayeuna mah tuh urang ngalaman ayeuna jeung baheula mah gitu urang sih nya teu kolot-kolot amat ngalaman bensin oge 4.000 barahan nya kana teh 4.000 bukan kisaran jadinya lah kisaran lebih dinya gitu 4.000 kerjaan bisa motor eta gitu makanya jadi non ulah termakan lah gitu jadi orang ayeuna posting di YouTube kieu di samping ayeuna ngarel nyegur nyaya tuh geuting oge arah-araheuna heuh keur urang atau keur dirinya atau keur nonton kan gitu dan ting ngobrol ngaler ngidul ya mah ai durasi sa nah paling gitu makanya orang oge jeung didinya di sampingna kan urang sebarau sila pokona urang teu papangi ayeuna karek papangi deui nyayu lah misalkeun aya anu kudu ya tapi ceritanya collab bener teh collab ya ceritanya urang teh keur collab gitu tapi ya misalkeun aya anu kudu dikembangkeun di kaharipna ya urang kembangkeun gitu ya urang ieu gitu bisa asa kita ulah wakal berbicara kieu tergiur ku dunia YouTuber dan urang teh berbicara kadinya kan gitu urang mah cuman kan urang mah menghibur. Nah, pada intinya mah urang jelema pengangguran. Di nama eta banyak gitu. Lah, gabut meureun masa kayak gitu. Gitu. Gitu itu kan urang mah ngomong geus kieu mah. Artina urang naon di samping area ngidur. Urang ulah cina jadi naon lamun misalkan ayeuna urang berbicara heula sedikit politik ya kembali sedikit politik ya urang berbicara sedikit politik heula gitu saulah ke kriminal sieun lah temu gaduh ya tah jadi tala penting relasi gitu jeung anu kitu ya urang pernah oge asup kan gitu kan maksud nama jadi ketika ayeuna kumaha budak ngora jadi orang ayeuna ngomong kieu wah bahwa maneh gitu kebudakan cara kolakane misalkan mendingan ulah cara urang euy sing getos sakola segala enak geus cara urang mah misalnya gitu hanyakan bener tapi kan balik deui makana urang ngomong kieu teh nya urang oge meureun saeutik lobana geus ngalaman di posisi eta gitu makana sok perjuangkeun kan gitu urang ngomong kieu nya itu ge berdasarkan naon pengalaman kan gitu makana ketika urang ngomong kieu nya sok we ulah wakat tarima teh misalkan ngomong kana saha tapi sok pikir-pikir lah bener oge nih nah sehingga nanti aya kesemangatan gitu dina lamun misalkan sakolana lah gitu dina sagalana neka terus pang-pangna syukur-syukur bisa meureun terus kuliah kan gitu udah jangan generasi nah artinya kan lamun misalkan eta urang teh perlu SDM ningkatkeun kana SDM teh naon sumber daya manusia yang pasti geus para nyaho lah gitu tapi perlu peningkatan kadinya gitu bahwa SDM Indonesia teh lemah keneh kan gitu urang sih hijrah lain urang mah jauh gitu kan maksudna urang saeutik lobana gitu kan menyayangkan gitu ketika urang ayeuna kos kieu urang ge menyayangkan gitu berbeda gitu menyangkan geus kieu mah urang bebarengan gitu kan support silih dukung lah silih dukung gitu model ayeuna anu sok rendah-rendahkeun misalkan mana misalkan urang kan saeutik ya berbicara saeutik carita urang jadi ketika ada orang yang konten ya asik YouTuber cuma jadi jadi YouTube mau mungkin kita tujuan urang sebenarnya kan bukan kadinya lah jeung memang urang berpikiran itu mungkin gitu KBOG bisa jadi mungkin kan gitu pasti tori karena model dunia sosial media mah misalnya orang terjun karena sosial media pasti aya alus jorena lah gitu bang ai penilaian jelema kan beda-beda makanya tak urang kudu siap kadinya gitu jadi lamun misalkan aya nu arek ayeuna berkreasi gitu berkreativitas gitu nang geus tinggalkeun omongan-omongan gitu mah nu ngadm nu teh jelas geus we tinggalkeun gitu karena memang urang mah boga tujuan urang sok coba ka masa kemampuan urang bener teu bener itu meureun teu
emang lagi teu kan fokusna kaharep lah gitu. Ulah putus asa gitu. Ulah Putus asa ku eta gitu maksudnya. Suatu hari kan ada aya ini nanti aya peribahasa geus ieu mah dibayar omonganmu cenah gitu lah. Pokoknya mah kabeh beda mah duit. Duit. Balik deh gitu kan. Nah non urusannya duit. Urang kan mun misalkan enak tuh kadaran ya. Makanya tah kumaha carana tadi teh ya urang talentkeun kreativitas teh. Ya jangan menunjang we jangan kehidupan orang gitu urang jangan menunjang. Lah urang hidup teh lain di dunia hukum kan mikir kadinya mah tapi urang kan perlu dunia yang kehidupan kayak gitu ting kete bukan gitu kan kayak suram mana kayak suram bahaya pokoknya gitu kayak mah ada urang mah ngabejaan geus maksudnya ari kur ngabejaan teh ada urang ge yakin sih lamun misalkan kata pasti kaharepna manehna ge pasti mikir iya jeung deui kan banyak jalan menuju Roma kata-kata aing banyak jalan menuju Roma banyak jalan menuju Tuhan gitu. Jadi orang pas setelan kieu ulah di tahun kan jadi boga carana masing-masing gitu untuk menuju eta nusuk naik gunung ternyata orang kan gitu mikir dah nusuk naik gunung ya meakeun duit kolot segalana gitu kan bisa sama tapi ketika orang ditanya mana naik gunung teh itu jeung nusuk naik gunung ketika orang ditanya orang mah tafakur alam kan naon lah bahasana gitu pokoknya mah syukuran gitu kan karena nu diciptakeun bahwa nu diciptakeun teu indah kan gitu jadi buat versina masing-masing gitu untuk menuju naik gunung naon ya naik gunung apa naik gunung urang alhamdulillah geus enggak setengahkeun urang gitu saya ti kurang teh aman ari percintaan rumah euy urang rumah urang percintaan ngomong ya kumaha percintaan ya jadi ya gitu meureun jadi urang teh boga pikiraneun jang kitu teh boga di kamanakeun gitu meureun meureun kitu eta nama tanya nama nyari urang mah kadinya mah masalah percintaannya urang mah santai sih urang teu muluk-muluk ayeuna kudu jadi kan kira urang itu menimbangkan kemampuan urang gitu bahwa lamun misalkan ayeuna jelema nu bener-bener cinta nyamu ngukur orang pengangguran segala enak dan cinta ya tapi orangnya kan baik di nyawa aturan gitu kudu mikir lah piraku awe geus boga ka urang tadi perjuangkeun gitu. balik di kana duit anu mah teh duit tapi kan cinta mah tentu ku ngukur ku fisik teu ngukur ku naon kan bareng gitu balik di kana teu ngukur ku naon gitu nah masalah eta mah gitu ternyata geus kawin teh pikiranun jeung tanggung jawab teh urang mikirna kan geus kawin teh geunanya jika geus kawin teh geunah geus kawin teh geunah ieu ternyata aturannya banyak aturannya loba gitu kan pamajikan ulah kieu tanggung jawab sakit dan lain jadi urang oge mikir gitu karena kemampuan urang pasti sekali mah mikir karena kemampuan urang jadi kitu ari kana hubungan mah kacirina geus nikah tuh iya geus nikah kacirina kana goreng adatna kumaha lah itu ieu na kumaha lah maksudna kaciri lah gitu sifat-sifat hubungan teh kumaha pasti aya perubahan di antara aya mah kan misalnya namun misalnya keur bobogohan kana ya keur bobogohan kana ante nya nuhun pisan ya urang geus dionang ka dieu pokona mah nuhun kan urang mah urang berkarya bareng gitu lah ulah nega sok nu arek jeung urang oge kitu nu nyaksikeun ya kalau ieu bisi arek talenkeun ngadm kayak ka dieu tah ngadm ka urang gitu Instagram kayak dia follow dia ada yang gua tadi follow tuh benar follow oge gitu follow Instagram geus ada yang followersnya gitu safety gitu no kudu yang orang babarengan lah artinya gitu kan babarengan lah berkarya bareng gitu support bareng detail lu indah gitu di samping boga kesibukan masing-masing ya boga kesibukan masing-masing tapi ku babarengan mah tapi meluangkan waktu jang babaturan mah piraku piraku tuh bisa gitu insyaallah urang oge gitu da ulah misalnya ayeuna yeuh bobogohan ya misalnya bobogohan ulah negakeun kan ning sok aya tuh bobogohan tapi mohokeun babaturan nya teh nah eta komo ieu tuh ulah kitu maksudna teh kitu lah maneh can puguh jadi jodoh jeung si etang teh putus jeung eta teu baik deui curhatna gitu maksudna kudu saimbang lah waktu baturan bogohan
kamu balik ke Bogor di Pulau Basta gue hari Pulau Basta ulah lah pokoknya ya paling gitulah urang gitu teh lalu nu arek collab deui Bayu gitu urang barengan gitu urang udah ya tampung lah kreativitas ieu teh gitu oh urang boga ide ieu gitu da kira-kira gitulah anu ngusulkeun gitu urang boga ide ieu boga ide kieu urang kemengkeun bareng-barengan teh gitu barengan maksudna teh obrolkeun lah gitu urang ngariung bari ngopi gitu bari ngopi kadang inspirasi keluar gitu kan bari ngopi gitu mana urang hiji sih gitu nitip kanu jeung urang juga barengan gitu bahwa sadari ayeuna urang teh geus di posisi digital era digital gitu. Balik di ka digital pokoknya arah leuwih canggih lah gitu kan canggih beda lah jeung urang asana geus beda gitu. Komo urang asana bari nyaklan HP Nokia coba ke kelas baranya urang boga HP pokoknya gitu lah eta budak-budak can sakola di sekolah ya segala deh di HP-na gitu nah da di dia nu lain nu nonton pokoknya lu anu di cokot kesimpulan kesan-kesan kumaha tetep dina kehidupan urang kehidupan urang urang kehidupan pribadi gitu dina kehidupan urang pribadi di 2020 ya berbicara 2020 saya sih rada manyangla kedengar maksudnya nu rada lihat tontonan nih kaberes ulah nih ulah nih kagak paham ini ka jam tayang naloba kehidupan urang di 2020 pokoknya mah banyak pembelajaran jam urang kali itu tentunya banyak pembelajaran jam urang gitu pembelajaran naon nyata diteh bahwa orang teh kudu hirup teh kudu bener lah gitu urang kan teh bener keur masa-masana pandemi emosi tinggi lah emosi tinggi gitu emosi tinggi teh dalam artian nafsu nawi gitu teu kaupan urang mah teu kaup ku batur gitu batur misalkan boga ka elek gitu urang hayang gitu tapi urang dibatasi ku non keterbatasan lah gitu tapi ulah pesimis kalinya gitu di 2020 orang lebih memikirkan masa depan gitu orang lebih menata orang ada kemana gitu meskipun balik deh orang itu nyawa pikir benar kan kumaha gitu kejadian di kejadian longsor dan masih komo ayeuna gitu kan nah makanya gitu di samping eta oge sih orang tarengkeun nya geus waktuna meureun urang teh hirup di akhir zaman geus waktuna urang kudu ingat lah karena geus hasil nyiptakeun urang teh jeung urang tarik balik di ka mana gitu ulah adigung ulah keadaan ulah sapang bisa gitu kan tetaplah menjaga gitu hari di pokoknya loba pisan perjalanan 2020 kan urang oge gitu leuwih kana etakeun lamun misalkan menurut sok itu mah urang sok mangga tutup tuh pokoknya gitulah buat budak ngora yang budak ngora terus berjuang terus optimis saya yakin kalian bisa ketika saya terus berusaha gitu tenan ada Indonesia settingnya tenanan bahwa di dunia ini tidak ada yang tidak mungkin apalagi